Naon kaula Gatot Kasad? Saha kaula? Dimana kaula? Bohong kaula nyebut lahola lamun teu nyaho hartina, lamun teu nyaho maksud tujuanana. Palas uninga sejarah diri salira. Yeah. Saya luyu sareng katerangan yen Adam hirupna bisa usik malikna teh nyaeta pangeran niupkeun sabagian rohna. Tak agan mah ngalangkungan ibura. Ibura mah. Jadi atuh hidung jeung bapak teh naon? Sukang. Sukang lantaran agan gubrak ka dunya. Mun kitu mah teu dulur teu baraya ka indung ka bapa teh. Kekekeke Pak Uing geus ngadebat saeutik yeu. Naon? Lamun kitu mah meureunan teu kudu hormat ka indung bapa dengekeun ku sia. Hayu urang otak geus kolot kieu keneh tingali budak ngora bapa panglima nanyakeun sejarah kumaha sejarah manusia, kumaha sejarah kawajiban manusia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di saluran YouTube kami. Pada cerita pewayangan kali ini, kita akan diajak untuk menyelami kisah perjalanan panjang manusia dari titik awal keberadaan hingga saat pertama kali kita menapakkan kaki di dunia ini, dan itu tidak lepas dari peran kedua orang tua kita. Yuk kita ikuti jalan ceritanya sampai akhir supaya tidak terjadi gagal paham. Dan tanpa berlama-lama lagi, mari kita simak video selengkapnya berikut ini oleh dalang almarhum Asep Sunandar Sunaria. Prung ah. Semar semar yawinang nong siti bentar kang puputra. Semar kunjung danar wulu. Ya tadia pak kuning alam, pak kuning alam. Raden Gatot Kaca sumping ke kampung Tumaritis. Kalaresan Semar Kasonong Astrajinga sarang dawala. Kunirahangan dika. Semar Badranaya Astrajinga Dawala Bagja kaula bisa papangi jeung gua. Aduh aya anakku lagap amui asa kaurugan madu karagragan menyan putih disimabi kasumpingan bapa panglima ka ieu kampung aya anak langkung ti payun semah kasangakeun agan nuhun wa kalihna ti eta reuwas wa teh nu aya pikeureusan naon atuh purwa panjenengan bapa panglima sumping. Amboi. Reuwas sim abdi teh nu dibarengan ku binga. Bingana ku tiasana tepang ari reuwasna teu aya ibarat titanina. Aya pikeresaeuna kaula nun juragan anu kostim aing ngomong teh hayang ditabuhane nyapekeun batur batur mah tunduh ari ciri khas nya. Tah, ai kolot urang mah tara ngaleungitkeun budaya, tara ngaleungitkeun tradisi. Luyu jeung kahayang sarerea, urang teh cing jadi masyarakat anu madani, masyarakat anu religius, kultural jeung wawasan lingkungan. Nya, di dieu geus sarua keneh eta oge bajuang dina alam merdeka.
Kitu kolot mah tata tertib nete taraje ninsak hamalan tea nungtik lari mapai bukti nyukruk walungan mapai wahangan mipit amit ngalamenta DP-DP hanap asor siri asah siri asuh jeung siri asih tetetina eta mimiti nama malapah gedang kolot mah aya naon ite bapak panglima jagulan lain panglima teh jeung anom keneh deh sahna pun kuring teh umurna ge kasep ongko gagah ongko nya jeung disiplina nataku kadewek ge josok ke mere kaos loreng can jaketna aya naon ieu teh anom ieu melirik kana pensaka ki mapae kana riwayat nyuk suruh kana galuh bisa na ngawujud negara merdeka sumuhun ku ayana hasil gaweran sage antara kaula jeung rakyat di dieu ciri kamanunggalan sahak jeung sakawajiban nepi ka negara tina bancang pakewuh jadi negara subur makmur jadi negara anu merdeka tur laluasa asa kumang lebarkeun ku manusa-manusa model kiwari kahiji leungit ampir leungitna budaya ampir leungitna jati diri manglebarkeun ayeuna bangsa urang hartina geus jati kasilih ku junti kuhal sakitu kaula teh saolah-olah mancing maung di jero guha ye tangga gupai para nonoman supaya ngagedur deui semangat juang di dadadana sabab berjuang di alam merdeka topati jiwa raga pikeun ngamumule ieu negara katingali kuwa jeung karasa kuwa dina waktu ayeuna negara digalaksak ku manusa-manusa anu teu tanggung jawab kuwa kaula getih astina sanajan aya di negara amarta kaula tilemah sai negara astina anu kiwari negara astina weh negara warisan ti karuhun urang diruksak ku manusa-manusa anu teu tanggung jawab mararehna dengan dalih dek ngabelaan negara jeung bangsa dengan dalih pikeun negara jeung bangsa dengan dalih sanggup ngemban amanat penderitaan rakyat tapi buktina anu diudag-udagan ukur kadudukan kakawasaan wungkul kanituna teu kaharti gua kaula ngan ukur ngarah jeung ngarina saolah-olah ngajajah ka rakyat gua tapi samemeh kaula ngayakeun tindakan-tindakan ka manusa-manusa anu deui kitu kaula menta argumentasi menta data-data otentik kudu kumaha carana pikeun tanggung jawab kana ieu pasoalan ya kaula mikir hasil tina pamikiran kaula kudu menta tulung ka Semar Badralaya cenah lamun anjeun geus ngarti naon Gatot Kaca naon pangna Gatot Kaca sok ngagerem waliwa menta dibuktikeun kuwa Semar Badranaya hirup anu geus legok tapak genteng kadek anu umurna tibeh ditumula malahan dunya masih keneh genjlong daratan masih keneh budahan batu masih keneh beye kuwa geus kumelenang di dunya tuh denge
Ai urang otak geus kolot kieu keneh tingali budak ngora bapa panglima nanyakeun sejarah kumaha sejarah manusia, kumaha sejarah kawajiban manusia, kumaha sejarah negara urang. Apaleuna ai urang? Mudah-mudahan dulungan urang cing jadi calon pamimpin anu bener euy. Cing dicatet ku kecap-kecap kolot sejarah. Cekolot babaheula cenah geuningan ke bakal datang hiji budak ngora nyaeta anu disebut Satria Piningit, anu pinuh ku disiplinan nya. Matak ayeuna mah disiplin-disiplin oge padha sero. Bararohong we pajar sanggup ngemban amanat penderitaan rakyat teh bohong melulu. Nu aya mah Jalalir Jangji we sulaya carita. Kalaka Basetro Tupuguh we. Cing. Naon kaula Gatot Kaca? Saha kaula, di mana kaula? Bohong kaula nyebut lahola lamun teu nyaho hartina, lamun teu nyaho maksud tujuanana, lamun teu nyaho visi jeung misina. Menta kakuatan ti ua, nyaeta sejarah diri kaula. Kumaha yeuh riwayatna wae? Supaya leuwih kuat kaula di mana-mana aya nu datang ka kaula. Ai. Tiwu kasongo-songo na ku amis, puhu na parantos gamos nun. Kah, geus ngalilieur batur deui jelema nya. Marukana teu dosa ngalilieur batur. Ngalilieur kumaha teh? Batur nanyakeun sejarah diri dijawab ku tiwu. Dek nyambung gitu. Da teu nyara rambung teh. Ah. Pugu manehna nu awam. Ah, pikir ku sia batur nanyakeun sejarah diri dijawab ku tiwu. Nu logika we ngomong mah tah. Jadi teu kaharti, henteu sia nu goblok. Tiwu kasongo-songona ku amis puhuna parantos gabos. Nya. Naon maksudna teteh? Eta basa naon? Basa Sunda teteh goblok. Iya, teu kaharti, henteu basa sia geus teu kaharti, ciri-ciri sia teh geus leungit budayana. Aing ngaku suku Sunda, aing ngaku bangsa Sunda, tapi mana sia kasundaanana? Eleh ku bapa panglima. Heudeuk nyambung kumaha nanyakeun sejarah diri dijawab ku tiwu. Eta teh basa urang, goblok. Nepi ka teu dipi ka harti ku sia. Hartina teteh kieu. Tiwu cok naon kapuhu-puhuna ku amis. Puhuna parantos gaop, congona parantos, puhuna parantos gamos teh. Dunungan parantos teu uninga komo jisim abdi jelema bodo. Heuh tak kitu keneh atuh. Eh si goblok, abeh teu lieur. Ah dasar nu matak budaya urang basa urang tekotek tak teteh telek-telek masing telik ulah wakan nolak mun can taluk orehan jadi kuat teu uninga sumuhun moal bade ngaralangkungan nun wa kaula teh manusa rumasa sahanapeun ua umur oge. Kaula teu nanyakeun ka pangalaman kolot. Kumaha ieu teh, Wak? Sae. Sejarah diri kaula. Palais uninga sejarah diri salira. Iya. Sae. Waktos tuang ibu lanjang, tuang rama bujang, agan harita aya di mana? Coba. Kana teu kaharti nanyakeun teh. Indung lanjang bapa bujang kaula aya di mana? Leres. Mun da teu inget bapa, tak kudu inget. Sabab urang mah manusia lain doma.
Dek inget kumaha. Nah, da inget gara sok di bejaan mah ku aing jauh heueuh cenah. Cing sok, kumaha teh teh wa? Waktos agan aya di dinya? Iya. Yeah. Palai tuang henteu? Henteu. Lapar? Henteu. Hanaang? Henteu. Tunuh? Henteu. Hayang kadunya? Henteu. Emung? Henteu. Tegening emut. Nya nyawa. Geuning eta emut. Tah aya di dinya agan teh. Allah. Nya memeh kadunya teh nya kaula teh nikmat pisan. Teu lapar, teu handaang, teu tunuh. Naon margina? Naon da ngagebleg keneh sareng anjeunna? Eta nepi ka dinya sejarah kolot we. Da tuang ibu tuang rama kitu soteh lain ngahaja nyeun agan lain nyeun anak da nya weh tuluy weh ibu rama teh aya sir ya tadi dinya agan ngawitan ngageblos ditiupkeun ku anjeunna luyu sareng katerangan yen Adam hirupna bisa usik malikna teh nya eta pangeran niupkeun sabagian rohna. Iya. Tak agan mah ngalangkungan ibura, ibu rama. Jadi atuh indung jeung bapa teh naon? Sukang. Sukang lantaran agan gubrak ka dunya. Lamun kitu mah teu dulur teu baraya ka indung ka bapa teh. Nya. Leres gua. Kekekeke Pak Uing dek ngedebat saeutik ye. Aya pagedrug ye. Naon? Lamun kitu mah meureunan teu kudu hormat ka indung bapa dengekeun ku sia. Pangna kudu hormat ka indung bapa, pangna pangeran ngelehan anjeun. Nepi ka pangeran moal dek ngahampura cenah geuningan lamun eta manusia teu dihampura heula ku indung jeung ku bapana. Ya, naon sabab? Naon? Indung ngakandung salapan bulan melenung tapi indung henteu pundung da geus takdir tinu agung sanajan nyerina kalangkung-langkung rajin anak rungsing indung tara ieu pusing. Nepi ka indung ngalahirkeun sia, nepi ka beborot getih aral teu? Henteu. Amak teu? Henteu. Geuning eta? Boborot getih. Nya nya. Kalahnya ah geuning. Kalah di sakolakeun geuning. Alah. Bapak mah jeung guru nu leuwih ti heula di japa. Marukana. Ya Allah ya Rabbi da wala hampura ma bapa hampura abdi sok camplak muga-muga ngahampura ka abdi kakara-karasa da kudu karasa heula goblok ngaji mah tu ujug-ujug durulung mah naon nya bapa aral inung bapa henteu kalahnya kolakeun modal sia keur orok teh ngan ukur mewel hayang dahar mewel hayang inum mewel ngising mewel ya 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 tuh tapi inum deuleuh anu leuwih ngarti kana kahayang sia baheula nu matak hormat inung sia moal ngahampura deuleuh pangeran lamun sia teu dihampura heula ku inung bapa ya ba ya wa ya ya dupi tuang ibu tuang rama tuangna tina naon sangu ti lemah cai mana jadi sangu lemah cai urang jadi urang teh ti dinya asal kulit daging teh ya lemah cai urang ya tong dirurujit ieu lemah cai nu matak saha-saha nu wani ngaganggu ieu nagara ngaganggu ieu bangsa aya hak diusir eta penjajah ngaranna. Komo aduh hayang misah nagara. Alah ampun teh. Tah eta gedurna juang teh. Urang teh jadi teh tina taneuh di dieu. Lemah cai urang teh.
Aduh, gue. Numatak toh pati jiwaraga heh nyawa kadekeun kasalametan pikeun nagara. Pikeun bangsa. Aya hak. Malahan natrat lamun korban jadi pejuang, pahlawan disebutna ge. Bakal jadi sejarah jeung dikenang. Eta pikeun argumentasi kaula. Hah? Hebat bapak aing. Paingan bapak mangajejek jukut oge dewek sok ngambek. Tuleh amitan we ka sireum we sireum aya kajejek hampura ya Allah ya Rabbi dasanes dihaja. Sireum eta. Aya pete dibuka dina katerangan heueuh we maehan sireum oge geus dosa lamun iritna tina ngewa. Eta we dicocok reungit jletot bapa mah ditempo heula heuh hampura we da aya hak. Bismillahirrahmanirrahim. Plak. Aya ahli tasawuf mah lain kalah ditiup. Ku mung-mungna hatena mung ngabunuh batur. Tapi aya hak pikeun melaan diri mah da ieu ge nu alos sarua nyareungit teu kapaksa deui tepak ngan lain tina ngewa. Tauhid kaituna. Nyagan ya. Urang sasak disosok reungit geuning sok ditepak sabab naon? Ya. Ai urang asa ti lemah sai mana? Ti dieu. Nagara urang. Ayeuna ningali agan pemuda anu sok teler, pemuda anu geus ngasingkeun ka nagara urang, anu geus kana sabu-sabu, hartina manehna geus eueuh rumasa. Aduh. Iya, iya pak. Mana nilai-nilai juang nadina dadak nadina teu aya? Mission runtah kelawang di mana we? Tangka kai dituaran dipakai keur kapentingan pribadina. Teu mikirkeun yen bakal banjir da baheula mah atuh leuweung anu sakitu gerotanana sur-sur sae nu harerang. Sasatoan di leuweung manuk teh bin sarung jalak sang kulireung jeung sajabana ayeuna mah kari saleset teh wungkul ngalalauk di setrum di portas mana nilai-nilai juang na dina dadana da eueuh hartina budaya na geus teu aya mana alaeun anak incu. Ayo pejuang-pejuang baheula mikirkeun ayeuna karasana. Ieu keur tanggung jawab kaula di mana aya nu nyerang dewa. Keur ngaji diri. Keur ngotek tak awak kaula teh saha kaula teh di mana. Gubrag weh kolot pangnangaranan Gatot Kaca. Naon? Ge A T O T sabari eta? 5 K C K A C A sabari ieu? 4 5 jeung 4 salapan. Naon salapan teh? Luyukeun jeung sejarah. Ieu. Nah Gatot Kaca di urang mah ngagerem. Ngagerem, ngagerem. Da di Jawa Tengah mah lain ngagerem yoi cenah. Di urang mah geura sok agan ngagerem. Naon? Mau, Pak. Nyangereng, nyangereng. Maung teh, iya. Allah bapa. Nu matak di mana Gatot Kaca aya kakeuheul ngager, ngagerem. Tuh. Naon nu ngagerem teh? Mau. Siliwangi, Pak. Tuh. Nu matak di dia pantes manunggal hartina sahat jeung sakawajiban naha di denge-denge ayeuna bet pakia-kia wae pagirang-girang tampian naon udagan sia teh atuh apan motorna ge esa hilang dua terbilang ayeuna mah lain nu matak sahat jeung sakawajiban sarua sajajar komo lamun udag kana poko mah
moa pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung manusia lianti keur ibadah berarti sa sarua nah atuh pakia-kia wae nah atuh pagirang-girang tampian nah atuh saring dedetkeun wae nah naon dideributkeun ku sia teh naon anu pasiakeun ku sia teh la ilaha illallah hayang biji sihung aing lah pak kadek pak hayang dikerekap siak waing aing dilelese waing tiba heula ngaing mau ngaganggu dia sapanjang dia tengah ganggu ngaing tapi lamun ngaing diganggu ku dia dituar siak waing Pak, kade, asaku kamalinaan teuing siah teu beunang disabaran tuhun aya kakuatan keur kaula beki pageuh pamadegan dua nya tah balik deui kana salapan yen wujud agang teh aya salapan liang panon dua seuli dua opat irung dua liangna teh genep sungut hiji tujuh liang kahampangan sareng liang kaberatan jadi salapan ka 10 tunggal ngawujud tuh hebat Semar Bapai asupkeun deui ka jero naon hiji panon jeung awasna dua seuli jeung dengekna tilu irung jeung ameukna opat sungut jeung ucapna lima akal jeung otak jeung akalna genep ati jeung pikirna tujuh leungeun jeung obahna dalapan suku jeung lengkahna salapan kasapuluh tunggal wujud jeung hirupna aduh nya iya Quran oge Pak ayat 30 jud 20 genep genep ribu genep ratus genep puluh genep ayat genep netaya opat opat kali genep dua genep dua opat tilu puluh jeng dua opatnya lima opat ya lima jeng opat pan salapan Indonesia salapan numatak ayeuna hayang lepas ti nagara kesatuan Republik Indonesia eta musuh basmi kuruna iya pak aya Sunda besar Sunda kecilnya pak ebrehnya ya Allah ya Robina cepat jadi kieu pa urang teh ieu teh luar biasa mangga emut ku agan numawi agan ngorehan sejarah nuhun memperingati ieu gan Seuweusiwi Siliwangi Pajajaran kade pokona mah moal nyerang urang tapi lamun diserang dihakan sia ngeuneuk-ngeuneuk aing ruksak sia nyakar jeung bijil sihung aing itu tai bareng jeung kolot teh nuhun pak bagja lamun geserana ayeuna mah beuki wani sabab kaula batara teh lain gelar tapi ngaran nuhun atuh satadina waterana melang nguping wartosna juragan Gatotkaca jadi gelar batara lain gelar tapi ngaran alhamdulillah atuh aya kitu mah tanu matak pa ulah wakasuudon teh kajelema teh kitu nya heeh geningan eta mah ngaran lain gelar batara teh aya nu di eta ku abdi sieun
Batara di dunia aya dua, sedengkeun setiap dua ngaran bakal dualisme. Setiap dualisme beda paham, di mana geus beda paham saeutik gedena bakal bentrok, di mana geus bentrok di dieu ciri-ciri pecah belah antar kesatuan jeung persatuan bangsa di negara. Ieu anu teu diharapkeun ku abdi. Nuhun po, teu nanaon, ai curiga mah. Tadina ai kieu mah atuh abdi ge ngiring melaan agan. Iya. Nuhun. Eres. Gatot Kaca. Wa. Baka aya ribut nada-nada kitu mah wa. Aya bala dewa wa. Tah, kumaha wa? Nyangakeun. Asal urang ulah ngaganggu, tapi lamun urang diganggu, mangga. Wajib hukumna wa. Bot, dat pindah ari. Adegan naon bala dewa mah kagungan senjata pemusnah massal, senjata kimia nuklir disebutna ge Nenggala, tapi moal eleh da kuring ge boga pindad dibere we kemang api beres ka perempuanan heeh pindah dola ka dieu. Asa urang ge ulah nu ngamimitian ai manehna ngajago mah rek ngalanyawa urang wayana we aya hak pikeun bela diri heeh. Sembah kapihatur eyang, sembah haturan rawuh. Hang syukur. Cing ulah kamalinaan hirup teh. Ulah nyari-nyari pikasabeuleun hirup teh. Tah kolot wiku ongko panita ongko resi ongko daek ngaku bara ngaku batara ento sombong ento nah ari ieu sidik anu boga gelar batara teh Kresna teteh ua kanya teh der hayang nyaingan kolot pantes kitu nah anak-anakan aya di dieu teh nyeta rek ngajak supaya si Cepot Sidawala si Semar hayang biru ka maneh. Lamun heueuh maneh Cepot dina lebah dia ngarojong kana maksud Gatot Kaca silaka deuleuh. Batara mah Kresna. Lamun sia ngarojong berarti sia teh hayang jadi panbendegara. Nah jijik kayinya. Asa teu cara lamun Kaca. Si itu meureun Udawa. Oh, da abdi mah atos jadi Udawa. Udah naon? Udawala. Benar. Iya. Anak cucunguk. Anak kecoa. Dina basana ge geus. Nyararugak. Nyararugak. Beda jeung budaya di urang sopan santun teh. Ah, geus teu aya. Ramah tamah tapi lamun di sunut aing ngajerete awas. Berarti mawa hate goreng gitu. Teu boga insu jahat aing. Ngageujleungkeun ka mana-mana sia. Waduh. Ieu nu disebut dajjal anu mata nangan sabeulah teh. Nu kieu patut wae dipersoalkeun teu nyaho hakekina. Lain dilenyepan heula apan manehna teu nyaho kana lahir batin dunia akhirat. Ieu mah ujug-ujug pak beledug monis. Tah di dieu euy. Umatak Anda jangan dulu memponis kesalahan orang lain sebelum Anda mengerti prosesnya. Jadi we agama anu dibela padahal manehna anu dibelaan ku agama sangkan selamat dunia akhirat. Dibarali eneh mah. Nah, datang kitu patut wawaniana. Aing ngaku dangiang ti baheula da puguh geus jelas. Dangiang ongko wiku, ongko panita, ongko resi, ongko tubak pang. Dieu mah rek ku aing ngan poho.
Oh deh, anggar jelema kemah kudu lintang ti kudu diwara anggar. Margi Batara kaula wa punten punten. Sanes gelar Batara. Putra Tenggaran teh Batara Dewa Aji. Nyaeta nuju ngaji diri. Ngotek tak sejarah kumaha mimitina kaula. Batara hartina pinter. Jin urang teh kudu pinter ngan ulah kabalinger. Dewa hartina ahli. Aji tina ngaji. Heulaanan kaula teh keur ngaji diri. Saha diri kaula ti mana kaula asa ti mana kaula? Pugus yang mana anak buta. Mimitina ge. Si Arimi teh buta pan. Si Cepoto nu gelo. Nu matak buta mah jeung nu gelo babarengan ge. Lain teu karasaeun eta ngomong ngewa ka batur kitu marukana bener mawa ka dieu inditna ka dieu teh mawa ngewa aya ngewa dagangan setan aya nu disembah Allah aya nu digugus setan kumaha eta teu kaharti deuk mana aya ngomong asa ngeunah dirina cacak dangiang teh oh dangiang palsu Natorogan si awawanianan aswatama ge luhur ilmu henteu teu wani kitu deuleu. Wajarkeun teh aswatama luhur ilmuna cenah. Diagul-agul aye ngagul-ngagul ka anakna ka deungeun-deungeun mah lain. Tapi leuheung geus ngadorna mah ka anakna da ieu mah aya nu teu nyaah ka anak. Kabatur ngewa ka anak geuleuh. Sanajan ngaran teu meunang bebas wae. Eta mah ngaganggu hak asasi atuh. Nya. Ngaganggu pamadegan batur teh. Padahal manehna teh raja di nagara Manura pikiran né rakyatna di ditu mun urang mah. Deur make mikiran pipiluhur kana urusan nagara deungeun. Urus di negara Astina, di negara Manura, da ieu mah urusan negara Amarta. Kaula salaku warga negara. Nyaeta negara kesatuan. Lambang negara Amarta nyaeta layang Jamus Kalimusada anu eusina eta layang Jamus Kalimusada. Pansadarma. Kaula warga negara, negara kesatuan. Anu bersendikan pansadarma. Kadua, kaulah patriot negara, pendukung, sarta pembela ideologi. Tanggung jawab, jeung teu mengena nyerah dina lebah dieu sanajan sakumaha omak anu gede. Kaulah, salaku kasatria negara, anu takwa ka Gusti nu kagungan sarta ngabela kajujuran kebenaran jeung keadilan kaula salaku prajurit negara nyaeta bayangkari negara negara kesatuan kaula salaku prajurit negara anu nyekal teguh disiplin patuh jeung taat ka pimpinan sarta ngajungjung tinggi sikap jeung kahormatan prajurit kaula. Kagenep kaula selaku prajurit negara ngutamakeun kapawiraan dina jero ngalaksanakeun tugas sarta siap sadia ngabakti ka negara jeung ka bangsa kaula. Upami ua bade nyangkut negara. Kaula Gatot Kaca geus disumpah salaku prajurit negara satia jeung nepati janji sarta sumpah prajurit kaula. Upami ua bade ngaganggu rakyat kaula jeung negara kaula, Gatot Kaca moal ningali saha yakin bakal ngayakeun tindakan dua. Pokona ngaganggu kaula dituar ku kaula.
lamun kitu carana nangtang sia. Baladewa bakal ngaluarkeun senjata nanggala nuklir deuleuh. Ancur negara. Samemeh negara ancur Gatot Kaca bakal nakis. Tunggu sia. Jan, ngagedean ieu kajadian teh. Sisik. Padahal lamun pribadi mah antara Baladewa jeung kaula, tapi ieu mah mawa-mawa negara. Ngaluarkeun nanggala hartina rek ngarusak negara jeung bangsa kaula. Aling. Geus dikorbankeun Gatot Kaca geus diwakapkeun jiwa raga pikeun negara jeung bangsa. Tah, haroreamna jadi satria teh kitu aing mah. Tanggung jawab satria teh. Tanggung jawabna berat. Aing mah daek sote jadi satria lamun tanggal 5 we wungkul. Tungguan tanggal 2 we. Heeh, tapi sanajan aing pangkat teu RT RT acan. Oh, kawajiban. Berjiwa ku. Tapi aing salaku warga negara anu ngabogaan rasa tanggung jawab pikeun ngaronjatkeun ajen bangsa di negara. Bener. Pati jiwa raga dibikeun, Pak. Jang, doana ti kolot. Percaya. Jelema mah kumaha irung? Irung. Panjang irungna, panjang kawanina ge. Panjang. Marok-marok singali teh. Oi. Lamun soal pribadi mah aing teu nyeri hate dah. Yo, bener soal pribadi mah. Dicarekan si Cepot goreng patut, si Cepot sangsara, si Cepot juga babong, si Cepot juga monyet, si Cepot kabeukina tai. Wah. Teu ambek. Erek kuat-kuat maneh we. Tapi lamun geus nyangkut ngahina ka nagara jeung ka bangsa, aing pangheulana jadi korban ge. Lain deui urusanana. Tinggalikeun eh. Sumpah sumpah prajurit aing. Sanajan aing lain tantara. Disiplin. Bongan tadi oge Siliwangi adalah masyarakat Jawa Barat. Heeh. Ngilu tanggung jawab. Ayo tuh. Awas. Montong pipiluan ka hayang mah. Kudu. Nah, sia sabab didinya dek ngaruksak negara jeung bangsa kuring. Sabab geus manungga sahak jeung sakawajiban. Bener. Waduh. Bener sia, bener. Moal kaduhung, moal. Heungan modar. Nah, ada teu gelut ge bakal modar aing mah. Jeung tibatan aing ayeuna modar dina golodog batur alatan ngaheureuyan pamajikan batur di paehan ku salakina. Bakal goreng patut aing, tapi lamun aing korban di medan perang ngabelaan negara jeung bangsa, sanajan aing pangkat RT RT acan bakal natrat jadi sejarah pahlawan disebutna. Ya, lain hihihi. Cing urus rakyat silaing di ditu. Negara silaing urus di ditu da dewek ngadenge dina negara asina teh keur kacau eta teh keur harengheng kudu dengean. Berkacau balau urus ieu mah kadon mikiran batur sia teh syahadat grepek saksi diri sorangan saha anjeun teh ti mana anjeun teh saha sumaheun teh ieu mah der mikiran batur nya puguh riweuh geus kapalingan naon ku aing lauk buruk milu meja sia heuleuh heuleuh naon lauk buruk milu meja mah bakal hirup kabeh. Tapi lamun lauk mijah milu buruk hancur pan kabeh. Malik-malikeun goblok. Heuleuh. Da lamun teu dibalikeun mah tutung. Boga gelar Batara Tisaha maneh. Idin Tisaha. Kaula teu boga Idin Tisaha saha. Nu ngalantik maneh jadi Batara teu aya. Kajajaden lain. Naon? Kaula mangaran. Pengaran kaula dinara raga keur neangan jati diri kaula saha kaula. Keurna paktilas eta Bapa Panglima teh. Ulah sok suudon.
Nah, ari silaing ingat kana sejarah itu mangrupakeun hiji spirit kabarudak ngora. Nyaeta supaya muncul jeung bijil deui nilai-nilai juang dina dada urang barudak ngora. Supaya apa kana eusi perjuangan baheula naon maksud jeung tujuan, visi jeung misina piraku teu karasa ayeuna. Oh jadi lain batara titel lain. Duh, aing ngaheulakeun suudon. Nah, ayo buta kitu. Biasana mah buta mah harung gabung. Itu hampuraan. Dedegler gampang leungeun. Tapi ieu mah mikir buta teh. Borosudon Gatot Kaca. Si horeng anjeun teh keur mengenal jati diri. Saha anjeun ti mana anjeun de ka mana mulang teu pino. Keur gawe rancage itu keur manungga jadi ngahijina bapa panglima jeung kuring rakyat ti dieu teh hartina ieu teh nembongkeun ka manunggalan. Bujeng hinga jeung rakyat jeung udagang. Apa ieu teh teu saeutik. Ku ayana napak tilas di dieu teh nya eta mukakeun lapangan kerja. Udagang sate nu martabak nu itu nu ieu milu hirup. Can ngalestarikeun budaya. Nah ari anjeun besuudon tah kieu hartina bermasyarakat teh nanakeun manungga nanakeun ngahiji hartina teu ngabeda-beda teh. Walah mun kitu carana kaula atuh salah. Jadi katarima na kunu ngewa mah ieu teh geuning jadi riributan tah. Ku ayana manehna hayang riributan teh geus nemongkeun nanakeun garoreng hate. Dalamun alus hate mah hampuraan, sili asa, sili asi, sili bejaan, sili wasiatan. Ulah saling dedetkeun atuh hirup mah. Bu, Gatot Kaca hampura kaula teu nanaon saha anjeun. Pinasti kersahyang dumamparak. Ia denawa anu jangkung gede teh leungit tanpa lebih hilang tanpa kerana jangelek jadi Prabu Batara Kresna. Ngoresak jasa Sekar Ningwang. Ngoresak jasa Sekar Ningwang. Aduh gua. Sakaya geilang kumilang. Ite Gusti Batara. Wah, nanaona. Kaset. Giri lusi lan paingan. Giri hartina gunung. Lusi cacing. Paingan nyata tersangka sarabuk sebarang nyamuk hampura. Wah. Hampura sakali deh. Dimalan sawang suna wah. Cepot. Bener atuh lamun kitu macarana tekad anjeun teh. Mbawi napak tilas teh cumuhun milarian jati diri nah kamarana urang Sunda teh kitu napak tilas napakuran. Oh sareng sajabina we kulan pek atuh lamun kitu carana uat ngiring restu tur tadoa. Mudah-mudahan hidup cing bener-bener jadi satria piningit engke kahareup anu bakal bisa mimpin rakyat jeung nagara sing jadi panutan hamba rakyat di ieu nagara. Dong. Ya. Lan selamat geuning euy. Alhamdulillah. Tah kitu nu matak ulah gurung gusuh ge ulah janji demo. Ulah janji euyah-euyahan lamun urang can kapikir era diseuri-seurikeun batur bangsa urang mah bangsa anu ramah tamah. Iya. Ya. Lan Bapak Panglima kula warga besar Pangdam 3 Siliwangi napak tilas dina wengi ieu mudah-mudahan jadi spirit ka urang sadayana pikeun ngabijieukeun deui semangat juang pikeun bajuang dina alam merdeka ku cara karya anu terpuji. Hayu urang sasarengan gawe rancage manungga sahak jeung sakawajiban. Dirgahayu Kodam 3 Siliwangi. Salamet anu nonton, salamet anu ditonton.
sakali salamet tetep salamet hapunten tina nopiha kalepatan ageung simonten alit ieu lalampahan urang cekapkeun di ka dieu tembang tinetik sinebaran sari tutup lawang sugetaka. Sejarah diri manusia seringkali berkaitan dengan penciptaan manusia dan tujuan keberadaan mereka. Bahwa manusia diciptakan oleh Allah dengan tujuan tertentu dan diberikan peran sebagai khalifah di bumi. Dalam Islam, peran orang tua sangat penting, terutama dalam konteks kelahiran dan pengasuhan anak. Dalam hadis, Nabi Muhammad SAW juga menyatakan bahwa setiap anak lahir dalam keadaan fitrah dan orang tuanya yang akan membimbingnya ke jalan yang benar. Selain itu, dalam Quran Surat Al-Isra ayat 23-24 mengajarkan untuk berbuat baik kepada orang tua dan memperlakukan mereka dengan kasih sayang dan hormat, terutama ketika mereka telah lanjut usia. Manusia juga digambarkan sebagai makhluk dengan keunikan dan kehormatan. Dan sesungguhnya telah kami muliakan anak-anak Adam, kami angkut mereka di daratan dan di lautan, kami beri mereka rezeki dari yang baik-baik, dan kami lebihkan mereka dengan kelebihan yang sempurna atas kebanyakan makhluk yang telah kami ciptakan. Quran Surat Al-Isra ayat 70. Jadi manusia diharapkan untuk menggunakan akal pikiran yang diberikan untuk berbuat baik, saling menghormati, dan memenuhi tujuan penciptaan mereka. Demikian yang dapat saya simpulkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan dan kekurangan. Jangan lupa untuk like dan subscribe channel kami. Terima kasih dan sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.